jadi tenganggap sepele karena wirid kecuali jelema anu bodoh. Sabab ari warid mah aya di akhirat, ari wirid mah dunya hungkul. Ari anu eueuh ya. Kecuali di dunia berarti kudu lebih diutamakeun da eueuh deui. Sabab mau bisa digantian. Kedua, ari wirid mah titah Allah ka urang. Ari warid mah kahayang urang ti Allah. Ari urang itu kan ayana urang itu jang Allah. Jadi ayana urang itu jang Allah. Ari warid mah warid ayana Allah jang urang gitu. Ari wirid mah ayana urang jang Allah. Ari warid mah ayana Allah jang urang. Oh, hebat mana? Nu jang Allah atau nu jang urang? Yang Allah. Kan bagaimanapun wirid itu harus lebih dipentingkan. Walaupun orang mah bisa wirid lamun warid. Mah bisa orang wirid lamun warid. Jadi orang eta masalah qobdu jeung bastu. Orang qobdu itu kan bingung, qobdu itu bingung. Ari bastu bahagia. Tapi pemikirannya gitu. Ketika orang keur qobdu, orang kudu melihat bahwa kan diri orang teh jang Allah. Ya biar saja, terserah Allah memperlakukan apa terhadap diri orang. Ari bastu mah Allah ti Allah jang urang. Bunga bahagia ti Allah jang saha jang urang. Ari qobdu mah ti urang jang Allah. Jadi qobdu itu dina bingung na susah, harus dijaga tata kromonya. Kenapa? Karena saat itu adalah ya, pamenta Allah ti urang. Jadi urang hak Allah ya, keur ngadohirkeun gagahna Allah. Keur ngadohirkeun gagahna Allah, hebatna Allah. Ti urang, maka urang dikasih ku Allah namanya qobdu. Namanya apa namanya? Bingung. Wirid pun seperti itu, salat pun seperti itu. Jadi tidak usah dituntut macam-macam. Salat ya salat aja, serahkan ke Allah. Ketika dikasih bahagia ya, jadi salat jangan nyari enak, jangan nyari husu, jangan nyari apapun. Pokoknya orang salat itu sebagai orang sebagai hamba, Allah sebagai pangeran. Ya. Kewajiban hamba adalah ngalaksanakeun parentahna, ngajauhan laranganna. Itu etika anak hamba. Masalah ayeuna kudu bahagia dan sebagainya, tapi hadiah ti Allah jang urang teu kudu dituntut ku urang. Lain wilayah urang gitu. Wilayah urang namanya ya, eta we ibadahna wiridna besok wirid tong kudu mikir urang apa di belakang. Nah orang waridnya bahagia gitu. Nah, pokoknya wirid we, serahkeun deui ka Allah. Gitu. Nyangakeun deui ka Gusti Allah. Al wirdu ari wirid ibaratun ibarat amma saking barang yaqau tumiba apa ma bikasbil abdi kalawan kasabe hamba min ibadatin dohiratin saking ibadah dohir au batinatin tau ibadah batin. Wal waridu ari warid mah alladhi yaridu nu datang eta siladi ala batinil abdi kana batina hamba min lataib tina kaulasan wa anwarin tina nur payan syarihu mangka jadi jembar biha kalawan ieu warid apa sadru dada wa yastaniru jeung caang biha kalawan warid apa qalbu hate si abdun wasirruhu jeung sirna abdun. Pal wirdu ari wirid mah
ma minal abdi ti hamba lil haqi jang Allah min muamalatin tina ibadah muamalah wa ubudiyah ibadah wal warid ari warid mah minal haq subhanahu wa ti Allah lil abdi jang hamba min lutfin tina ulas wa karomah kabageuran wal wirdu ari wirdu ahaku leuwih hak ahaku ma leuwih hak ke barang yuk tanah dipentingkeun ya tani mentingkeun bi ma sa abdu hamba wa yuraihi ngaraksa abdu kana eta ma minal warid tibatan warid liwajhaini tina dua wajah aduh mah hiji annal wirda ari wirid mah mukhtasun bihadidar khusus aya nanti di dunia layak kau ila pihak ti ayak di dunia bahwa ari eta wirid mah mungqatiun pegat bingkito iha kalan pegatna ieu dunya wa panin hancur bipana iha kuruksak dunya payam bagi maka kudu lil abdi ka hamba ayas taksir ngalobakeun si abdu minal aurad dina wirid qabla pawatiha memeh memeh leungitna ieu dunya memeh leungitna umur idla yumkinu karena teu imkan kasih abdu naon khalapu mapata ngagantian anu geus kaliwat mina tina auran hiji teh kitu jadi wirid kudu lebih spesialkeun daripada warid kenapa karena wirid itu di dunia toh sementara warid mah teu khusus di dunia jadi mau bisa digantian deui lamun beak teh beak we dunyana kedua annal warida ari annal wirda wirid huwa hakun lil haqi hak jang Allah mingati anjeun wal warid ari warid mah huwa hadduka bagian anjeun mingati Allah wa qiyamuka jeung ngadegkeun anjeun jeung ngadegna anjeun biukihi kalan hak Allah ari wajib ka anjeun aula utawa alyak leuwih patut bil ubudiyah kalan kahambaan min talabi hudika tibatan menta bagian anjeun wa kupika jeung kandegna anjeun maha sartana hudud faida sabatat lamun tetep naon maziyatul wirdi maziyah wirid alal warid ngalehkeun si warid bi tibaril abdi kalawan ngitung-ngitung hamba kana maka aya naon istihqaruhu nganggap sepele nasi abdun kana wirid eta min nihayatil jahli tina tungtung tina bangetna bodoh wa kana jeung aya eta mustahkiruhu nu ngahinakeun kana wirid eta jahulan jalma bodoh diulah disepelekeun wirid naon wirid teh ibadah nu dilakukan ulang-ulang di non tidak diulang-ulang wirdun tanu terus dilakukan ibadah nu terus dilakukan wirid anu kan wiridna aya nu ku Quran ya aya nu ku dikir ya aya anu sedekah teh wirid teh sedekah makan Akang sedekah itu ya diusahakan ya mun bisa itu memeh orang aktivitas isuk-isuk sedekah heulakeun ya. Terus memeh orang sare ulang ke sedekah gitu. Minimal ya, minimal 2 kali memeh orang aktivitas jeung orang memeh sare sedekah harus nama tiap waktu sedekah tuh maka diusahakan tuh di pajada itu ya 24 jam itu tempat sangu itu ente di eureunnan supaya 24 jam ulah eureun tina sedekah teh masuk wirid teh kitu wirid teh ibadah anu dilakukan tuluy-tuluy kurang instan konstan terus gitu ada yang dikirnya berjanji tiap apa marhaba itu wirid terus wirid yang terus diulang-ulang
wiridnya. Diulang-ulang ya, ibadah kebiasaan yang diulang-ulang. Apa aja, nggak boleh itu disepelekan, nggak boleh, harus lebih dispesialkan. Mau apa, walaupun hati nggak bahagia, walaupun hati nggak senang, ya sudah wirid aja, karena nanti juga lama-lama bahagia gitu. Belum bahagia, lama-lama juga bahagia, senang, lama-lama senang. Kama kayak barang kola dawuh mu'alif pilato ipil minan, dalam kitab Latul Minan, wa'lamu kanyahukeun ku anjeun annallaha Allah ing satuna Allah taala auda Allah gitunya, auda nginyeumkeun Allah anwarul malakuti, atau nitipkeun Allah, nyimpen Allah anwarul malakuti kana cahaya malakut pi asnafi taat dina pirang-pirang warna taat. Fa inna man sanya jalma patahu hilang keaman minat taat tina taat, naon sin pun hiji warna, au awajahu atau ngapesakeun kasiman minal muwafaqah tina muwafaqat, apa jinsun hiji jenis, pakida maka leungit minan nur tina nur, bimik dari dalik kalan ukuran eta sin pun, pala tuhmilu maka ulah nyepelekeun anjeun kabeh sayan sewiji-wiji minat taat tina taat, wala tastagnau ulah ngalap sugih anjeun kabeh anil aurad tina pirang-pirang wirid ya, bil waridat kalawan pirang-pirang warid, la ta wala taradau ulah ridho anjeun kabeh li angpusikum ka awak anjeun kabeh bima kalan barang radiya ridho bikan mak sapa al muddaun jelma anu ahli ngaku min jaril haqaiq tina lumakuna hakikat ala al sinatihim tina lisana ieu muddaun, wa pakida jeung leungit naon anwaruha cahayana ieu haqaiq min qulubihim tina hatena ieu muddaun, li'annal haq karna Allah bihikmati kalan hikmahna hak ja'ala dadiakeun Allah atau ata ing taat al jariyata kang berlaku alal ibadi ka hamba eta mustaqriatun ya, anu ngetok-ngetok mustaqriatun anu ngetok-ngetok libabil ghaib kana pantona gaib, paman sajalma qoma ngadegman bit taat kalawan taat wal muamalah kalan muamalah bisartil adab kalan salat tata krama lam yahtajib maka moal kahalangan naon al ghaibu ghaib anu timan, wa inna hijabul guyub pastina hijabna gaib teh naon wujudul uyub ayana aib ayana celah, wa tatahhur ari bersih minal aib tina eta aib yaptahu ngabukakeun eta tahur laka kanjeun babal goib kana pantona goib, maksud pantona goib teh nya alam malakut ya, nur anu bisa ngantar urang kana ningali malakut. Jadi hate itu secara aslina hate itu ya, itu yang hareup ke alam malakut kana lauh mahfud. Jadi hakikat itu Imam Ghazali ya, hakikat itu wujud itu ya aya babarha tingkat, hiji ya, wujud aslina wujud asli, kedua wujud dina hayal, katilu wujud dina hate, wujud asli, wujud dina kitu lauhil mahfud, wujud dina hayal ya,
wujud dina hate na hoyal ya Imam Ghazali cara iya kita tah no tisu ya tisu teh aya wujudna asli tisu aya wujud dina lauhil mahfud ya aya wujud dina hate aya wujud dina hayalan 4 berarti kan wujudnya. Jadi Allah itu memeh ngadamel naon-naon ya, na alam azali itu terus ngadamel Allah teh nyerat informasina dina sumberanana dina lauhil mahfud. Lauhul mahfud disempat sat lauhul mahfud. Tah eta si hate itu lamun bersih lain bersih salamin eta hate yang hareup kalau mahfud salamina. Jadi asli na hate itu salamina yang hareup kalau mahfud bisa ningali karena lauhil itu bisa ningali na hate kalau mahfud teh tadi ieu tah ku naon ku kokotor ku uyub ku aib. Tah lamun urang ningali kana lauh mahfud hateun kana mahfud nah urang bakal ningali bakal nyaho sakabeh anu didamel ku Allah Subhanahu wa taala teu aya nu teu aya tanggeus wujud kitu maka katingali disimpan informasi disebutna hayal teh mun basa mah hafalan gitu ingatan gitu. Tangke kadang-kadang si hate teh nyokot informasi teh imma tina asli nah tina tisu oh iya tisu tingali imma nyokot tina hayalan oh kamari teh aya tisu ini eueuh pan sebutkeun di jero tisu teh katingali tina hate katingali teh tamah tina hayalan nyokotna gitu. Aya hate teh anu keren mah nu parawali nyokotna teh ti lauhil mahfud langsung. Itu kudu ningali ieu. Teu kudu di mukana hayal langsung ti lauhil mahfud gitu. Ngan syarat nu kadua mah hatena kudu bersih heula. Nu pertama mah. Eta disebutna ilmu laduni. Ilmu laduni nu asli nya, lain ilmu anu aslina kitu ilmu laduni teh. Jadi hate teh bisa ningali ka mana wae. Memang kitu salilana. Nyokot informasi na hate teh jadi ari nu nyaho mah hate. Hate tempatna nyaho mah sebut hate heg. Sebut nafsu heg. Karena hate, nafsu, akal, ruh eta ge kabeh ge pada sisi ketika dia mengerti mah sah kasipatan ku eta disebutkeun hate itu. Jadi hate nafsu tuh bisa disebutkan umum khusus min wajihin. Uncik tukang mantek mah. Jadi yajtami'ani pisain wahidin yap tarikoni bi madatin ahwar bi madatin wahidin. Jadi dina satu sisi kumpul, na sisi lain pisah gitu. Paham teh maksud? Ya, maksudnya gitu jadi siakilah maksudnya teh bala-bala pisang gehu nah gitu kumpul dina madah gorengan tapi pisah dina madah bahan-bahan gitu nah gitu hate akal ruh nafsu terkumpul dina haisiah mudrik nama mudrik tenawan bisa melihat bisa ngerti ya bisa menilai nah itu teh sama-sama satu posisi itu teh. Jadi yang bisa menilai itu imma dari fungsi hati imma dari fungsi nafsu imma dari fungsi akal imma dari fungsi ruh itu sama-sama bisa mudrik sama-sama. Nah ketika itu fungsi itu maka disebut kolbu gitu. Kolbu. Sebenarnya kolbu itu ke arah situ.
lain kolbu anu disebutkan dedek dedek dedek. Kalau kita lihat bujur janda dedek dedek, itu mah kolbu cek tempat ahli dokter ya, tempatnya menggerakkan memompa berdarah, itu mah kolbu menurut dokter untuk badan. Itu sama seperti ruh itu yang kan, ruh itu ada ruh yang menurut dokter itu ruhul hayat untuk hidup. Nah, itu dokter itu mah bukan bahasan tasawuf. Nah, bahasa tasawuf adalah ruh. Maksud ruh itu yang apa? Yang tadi ya, bisa mudrik, bisa mengerti, bisa melihat, bisa memproses informasi. Nah, itu ruh yang dimaksud. Yang itu kolbu. Terus hubungannya dengan ini gimana? Dengan di jantung. Nah, itu ibarat ya sinyal dengan HP itu. Sini HP-nya, ruh asli itu sinyal tuh kan nggak nempel di HP, nempel nggak di HP? Hah? Sinyal nempel di HP. Sugan di pojok, aya nyumput tuh sinyal, aya kira-kira. Wah, malah aya. Cuma berhubungan jeung eta, tapi kan teu cicing didinya. Kan si sinyal tuh nggak diam di mana? Di HP, cuma berhubungan dengan HP. Kalau HP-nya hilang, dibanting, hilang pengaruh, maka sinyal itu tidak hanya nyambungkan saja. Sama di sini juga begitu. Jadi dalam hati itu, dalam hati yang ini, di dalamnya itu ada sebuah lubang, ya, lubang hitam disebut ya disebut jaub ya, atau dalam bahasa Toriko disebut latifah, jaub dalam latifatul qalbi. Nah, itu di sana tempat sinyal dari alam ruh yang asli dengan diri kita gitu. Dan diri kita ada, tapi ruhnya nggak di sana. Mentransformasi pemikiran. Nah, itu selamanya itu dia berhadapan dengan Lauhul Mahfuz. Jadi ketika terbuka, ketika bersih, sudah pasti itu dia akan tahu apapun. Di asalnya hati seperti itu. Nah, itu maka sebenarnya kerjaan para aulia itu cuma bersih-bersih itu. Bersih-bersih apa? Hati tadi. Bersih-bersih hati, digosok-gosok. Kalau digosok-gosok ya nanti ada cahaya. Dengan cahaya itu dia bisa melihat tadi ke alam tadi apa? Alam malakut atau ke Lauhil Mahfuz. Jadi informasi kelihatan dek. Maka Sayyidina Siddiq bilang begitu. Dia bingung. Ke saya ngomong gitu. Apa yang saya nggak tahu, Pan? Apa yang saya nggak tahu, Pan? Jadi yang kan diketahui orang ya tahu, dia itu kan ya tahu semua, kayaknya tahu lah, namanya wali sedunia itu tahu, yang terkenal nggak terkenal tahu. Buktinya sama bapak saya aja kenal beliau. Bapak saya kenal, sama keturunan saya kenal semua. Saya bin Anu itu tahu, ngerti gitu. Sampai ke Sunan Gunung Jati ya beliau tahu. Kalau saya dan Gunung Jati tahu. Ya aku dan sebagainya gitu. Itu kan ya karena begitu melihatnya dari tadi. Ke alam, langit ke Lauhil Mahfuz. Dan itu udah hati. Itu nggak usah nalar, nggak usah apa. Itu ilmunya para wali begitu. Cuma ya nggak keren-keren lah gitu. Mending udah kita ya umumnya kalau ulama, caranya ulama itu belajar dulu biasa gitu. Udah belajar biasa, udah banyak ilmu biasanya, baru riado bersihin hati ya biar gitu. Cuma ilmu yang disebut ilmu beneran ya harus laduni. Kenapa? Karena laduni itu efeknya untuk ke hati itu lebih tinggi daripada ilmu yang hasil baca gitu.
efek ke hatinya, efek jadi lebih takut, lebih cinta, lebih apa tuh jauh lebih tinggi dan lebih paten dibanding ilmu-ilmu hasil baca, hasil mudakarah, hasil perenungan gitu. Salah satu kelebihannya itu. Cuma untuk transformasinya agak lambat karena dia juga nggak tahu, nggak pernah belajar cara mentransportasinya gitu. Jadi taunya zikir banyak, makanya metode Sana Sidik itu ke saya khususnya. Dikir banyak, dikir banyak, dikir banyak. Cuma gitu toh. Gitu. Ini sudah sedikit banyak kamu tahu, udah dikir banyak kamu tahu, dikir banyak kamu tahu gitu. Ya kayak Gus Duku aja, Gus Duku putranya kan dia nggak belajar baca apa, baca ikro aja nggak pernah, abatas aja nggak pernah. Rian sekarang ya bahasa ya tahu, hampir tahu semua ya, bahasa Inggris apa tahu, bendera tuh sedunia tahu, peta sedunia tahu, kitab apa aja dibaca gitu. Itu kan memang caranya begitu gitu. Tapi kan juga kebingungan dia ngajar seperti apa. Karena nggak pernah belajar secara asli gitu. Ya begitulah, artinya untuk kita menjadi orang yang hebat itu banyak cara. Banyak yang cara. Tapi kalau saya sarankan kalau mau kerajaan itu ya carilah, kalau kita mau tampil dalam kerajaan ya tampil kerajaan yang luas. Kan kita kalau disebut kiai sekampung, kiai di kampung, ya keren-kerennya kalau orang kampung itu masih ada. Kalau mati semua keracunan kan, kita bangkrut jadi kiai. Iya kan? Kalau kita mati ya udah selesai kita kiai. Jadi kalau kita dikubur, nggak ada yang minta ditahlilin, minta dimarhabain. Kalau kita mati, ada nggak mau minta marhabain gitu? Kita udah mati bisa nggak? Nah, maka saya sarankan kalau jadi kiai jangan tanggung-tanggung ya. Jadi kiai di langit gitu. Nah, itu ahli-ahli yang begini nih, jadi kiai di langit, yang murid-muridnya ya belajar dari apa saja, siapa saja. Dia jadi mentereng. Jadi walaupun kita jadi kiai di dohir di sini juga batin kita jadi kiai. Jadi walaupun kita di sini ulama secara dohirnya, batin juga harus jadi ulama. Jadi biar double lah, biar double. Mudah-mudahan oleh Allah dikasih ya. Ulama dohir batin. Dan itu sosoknya namanya Imam Al-Ghazali kalau favorit kita ya. Nah, favorit kita itu Imam Al-Ghazali. Al-Ghazali itu kan dalam dohirnya ya ulama paling mentereng. Di Nidomiyah itu kan, di Baghdad itu. Dia paling mentereng sudah. Tapi dia sadar, kok ini ada keraguan nih. Jadi ilmu baca itu ujung ada keraguan, nggak bisa 100% pak, nggak bisa. Ada keraguan, tetap menyisakan satu keraguan. Ya, karena katanya gitu. Ujian karena dia juga tahu kan kapasitas akalnya itu tahu, tetap ada celah yang tidak bisa dibuktikan oleh akal itu. Gak puas dia, gak puas yang Ghazali. Ya, gak bisa aku ilmu seperti nggak bisa. Lepas dia semua lepas, ilmunya lepas. Lalu dia ngambil ya, satu proses di namanya riadoh ya, proses riadoh. Dilepas semua ilmunya sampai apa yang beliau tinggalkan dulu ya, secara ilmu dohir ya dia dibuktikan dengan kasyaf, dengan laduni. Jadi double dohirnya, baca kitab iya, secara kasyaf juga iya. Maka beliau nggak ragu mendefinisikan apapun, nggak ragu karena dari dua alam keilmuan itu beliau rajanya, dua-duanya rajanya. Maka beliau sampai pada gelar al-kutbu, kutubil ilmi, dalam ilmu. Imam Al-Ghazali itu ya. Jadi dari dua ilmu itu dia menguasai. Kan jarang dua bidang ilmu menguasai. Jadi kalau bicara nggak ragu ya. Jadi dari batinnya iya, dari dohirnya juga. Nah itu tadi. Jadi kalau apa namanya dibersihkan kita akan bisa melihat kebenaran.
Wala takun ojo ono siro miman termasuk orang yatlubullaha mencari Allah linapsi untuk dirinya. Allah